Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'da amma ba'du. Faqala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, hatta idza jaa ahadahumul maut qala rabbirji'un la'alli a'malu salihan fima taraktu kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'atsun. Quran surat Al-Mu'minun ayat 88 dugi ka ayat 100. Hadirin khotiman rahimakumullah, alhamdulillah dina dangat ayeuna urang masih keneh dipasihan ku Allah Subhanahu wa taala waktos sareng tanagi kangge ngaluhan di antara janji ti Allah Subhanahu wa taala nyaeta lebet ka majlis ilmi. Mudah-mudahan naon rupa nu ku urang disiar dina tiap sasih, dina tiap minggon malih tiap dinten, mudah-mudahan aya nyangkrup dina diri urang karidhoan Allah Subhanahu wa taala. Ieu mangrupakeun agenda mahad imtak anu terakhir saat acan mayunan sasih Ramadan. Kirang langkung sasih Ramadan dikawitan ku kaping hiji Ramadan. Jadi ibu ulah hariwang bilih naroskeun ira Ramadan tanggal hiji gitu we. Oh insyaallah rengse urang mayunan Ramadan. Oge engke kangge dina bulan Ramadan agenda mahad imtak, agenda khusus dina tiap ahad. Insyaallah didugikeun pengumumanana di akhir. Atau nu kaduana insyaallah kangge ngawitan mayunan sasi Ramadan, alhamdulillah urang kasumpingan Al Ustad Ibrahim Nasrul Haq Al Fahmi. Tulajeng sumping Ustad Ibrahim Fahmi, anjeunna Ketua Umum Pimpinan Pusat Pemuda Persatuan Islam anu ngagentos Allahu yarham Al Ustad Haji Eka Permana Habibillah. Jadi sabada Ustad Eka rengse Ketua Umum Pemuda Persis, anjeunna ngantunkeun baris dilajengkeun ku Kang Fahmi. Insyaallah moal ka ngantunkeun teh. Mudah-mudahan masih keneh panjang yuswa, masih keneh panjang kangge perjuangan pemuda persatuan Islam. Simkuring kantos sareng anjeunna sasarengan di pimpinan wilayah Pemuda Persis Jawa Barat, anjeunna wakil sekretaris simkuring di bidang dakwah. Namun ala kulihal Allah nakdirkeun anjeunna janten Ketua Umum Pimpinan Pusat Pemuda Persatuan Islam. Maka mudah-mudahan dina danget ayeuna anjeunna insyaallah baris ngabahas ngeunaan Ramadan ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sataca di kawitan urang alhamdulillah bu gaduh meja sareng kursi anyar. Katinggal Bu? Ya betul Bu. Arek agul we ieu mah. Alhamdulillah rada nyang kedong rada raoseun. Ieu teh Bu duanana pamasihan Bu. Alhamdulillah. Ieu minangkana meja teh pamasihan. Ari sasakalana mah Bu meser kenceleng gratisna ieu kitu tah. Meser kenceleng di bonusan ieu tah. Pan biasana mah meser nu ageng gratisna nu alit, ieu mah sanes Bu. Meser kenceleng anu alit gratisna meja ieu. Tuh alhamdulillah kan ti mana wae milik mah. Upami ngagaleuh mah teh kirang langkung 1,5 jutaan. Aya anu masihan. Nu kaduana ieu aya kursi jati pamasihan ti Pak Haji Usep. Hatur nuhun Pak Haji Usep, alhamdulillah. Duka sabaraha ieu? Sabaraha juta ya Pak Usep? Ya mun kirang langkung lah ieu teh total 4 juta 3 jutaan mah ya. Ya panginten alhamdulillah kegiatan urang alhamdulillah disokong ku sababaraha jalmi terutami kangge perlengkapan kegiatan urang. Mudah-mudahan heunaan rupa nu ku urang disiarkeun aya karidhoan ti Allah Subhanahu wa taala. Atuh supados teu nyang kolong ting kana waktos urang dikawitan insyaallah baris ngabahas ngeunaan Ramadan ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah habat ngabahas bab ieu lantaran engke bisi aya bulan puasa teh versi urang, Ramadan teh versi urang. Nah urang kedah ngarujuk kana versi Rasulullah SAW lantaran urang yakin anjeuna anu ngagaduhan
tugas langsung ti Allah Subhanahu wa taala kangge maparin teladan salami di bulan Ramadan teh nu dilaksanakeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naon wae. Nah, maka mudah-mudahan satu acan urang mayunan Ramadan minimal urang ngagaduhan bekal naon wae engke nu baris kurang dilaksanakeun salami di bulan Ramadan. Ku kituna mangga dihaturanan ka Ustaz Ibrahim Nasrul Haq Al-Fahmi. Gelap saya. Tak calik lah saya. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim hatta idza jaa ahadahumul mautu qala rabbirji'uni la'alli a'malu shalihan fima taraktu kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'atsun. Ikhwatu iman rahimakumullah, ibu bapak anu dipehormat, para nonoman, pemuda-pemudi anu dina waktu sayeuna, ku kudrah iradahna Allah Subhanahu wa taala urang tiasa patepung lawung paamprok jonghok patepang wajah silaturahmi dina kajian ilmi. Mudah-mudahan lengkahna urang ka ieu tempat anu insyaallah ku Allah Subhanahu wa taala dipaparin barokah. Janten wasilahna urang nampi ridho Allah Subhanahu wa taala anu engke jaga di akhirat nu diantos-antos anu dipiharep kurang tiasa dipanen tiasa dipetik hasilna. Ikhwatu iman rahimakumullah, dina sadidinten orang hirup di alam dunia dugi ka ayeuna tangtos sababaraha kali oge urang ngalaman hiji kahandeueul kantos teu Pak Bu hanjakal. Aduh, kantosnya naon atuh anu kalawanana hanjakal naon wae Pak Bu? Seueurnya banyak penyesalan di dalam hidup kita yang pernah kita alami, tapi da kitu teh anu namina kaduhung mah Pak Bu nya sok ayana ditungtung di akhir di tukang mau dipayun mah naon nuntun domba cenah. Satacana da hapunten pami nyariosna kirang bentes 7 barusuh ngan eta mah diheureuyan ku taskil atuh ngerakeun barusuh mah cenah penyakit nu teu boga. Nya da emang teu boga urang mah punya dan sagala boga mah saha mung Allah Subhanahu wa taala. Nah, ikhwati rahimakumullah, mudah-mudahan dina kaayaan sapertos kieu masih kena tiasa jelas gitunya urang medar ilmu tangtos naon anu tadi didugikeun ku Ustaz Khalid ku Aoid
Mudah-mudahan ilmu nu baris dipedar ku urang ieu janten bekal mayunan sasih Ramadan anu kirang langkung ayeuna kaping 20 12 dintenan deui dina serat edaran PP Persatuan Islam perhetangan di Dewan Hisab Ruqyat kaping hiji Ramadan teh lagrag dina kaping 2 April insyaallah. Kaping 2 April janten kirang langkung 12 dintenan deui Pak Bu. Mudah-mudahan yuswa urang dugi tiasa patepang sareng sasi Ramadan. Nah, ikhwatu iman rahimakumullah, uih deui kana tadi patarosan naha urang kantos ngalaman hanjakal dina salami hirup urang ieu kantos. Tapi bakal aya hiji hanjakal nu bakal kaalaman ku jalma-jalma anu hanjakal ieu teh moal bisa dibalikan deui, moal bisa diubaran deui. Salami urang hirup kahanjakal tiasa diubaran. Ku cara naon? Ku cara ngarobih diri atanapi ngaevaluasi sangkan naon anu hanjakalkeun ku urang maka jantenan deui. Nah, maka jantenan deui bagi aya keneh kasempetan atau ada peluang untuk kembali mengulang kondisi yang sama, tapi bisa kita antisipasi penyesalan itu. Nah, orang muhasabah Pat, lu hanjakal cenah kamari kieu engke mah magi aya keneh kasempetan bakal tepang deui sareng kondisi sareng waktos anu sami. Engke mah moal, engke mah insyaallah henteu. Tah ieu mah aya hanjakal anu moal tiasa urang nyarios engke mah moal. Sugan engke mah kapayun bade kieu moal tiasa. Bu, hanjakal di dunia anu urang komitmen moal deui ngalakukeun hal anu tos dipilampah tina mana kadang sok hanjelu panya. Lebar kamari kieu engke mah moal padahal masih keneh tiasa dirobih. Tapi dina mana hanjelu pisan. Ngaganjel. Padahal masih keneh tiasa dirobih. Masih keneh urang ke dina kaya anu sami menghindari apa yang menjadi kekecewaan kita. Tapi upami taya kasempatan deui kumaha? Wah, hartosna hanjakal teh sanes sagede gunung deui. Sagede naon atunya? Hanjakal teh sanes sagede gunung deui. Langkung badag. Lamun hanjelu dina mana ya Allah gitu. Tah ieu anu ku Allah Subhanahu wa taala uningakeun dina serat atau napi dina surah Al-Mu'minun ayat ke-88 sareng ka ayat deui ka ayat 100. Dina ayat ieu Allah Subhanahu wa taala uningakeun a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Hatta idza jaa ahadahumul mautu qala rabbirji'uni. Demikianlah keadaan orang-orang kafir itu. Upami urang perhatoskeun deui ayat sata acana di ayat 86 duikeun ka ayat 88. Allah Subhanahu wa taala ngajelaskeun kaayaan jalma-jalma kafir oge jalma-jalma munafik. Anu kaayaanana salilah hirup di alam dunia, Pak Bu, jalma-jalma kafir, jalma-jalma munafik mah menyia-nyiakan kesempatan. Gitu. Aya kesempatan tobat, naonan. Aya kesempatan ngaos, sibuk. Aya kesempatan sedekah, infak,
lebar mending jangke dan lain-lain. Kukituna ku Allah Subhanahu wa taala uningakeun dina ayat ka-salapan hatta idza ja'ahumul maut. Sehingga ketika datang kematian di dia al mautu janten fa'il. Janten anu ngadongkapan teh, nu nyumpingan teh sanes urang ngadongkapan kana maut. Tapi maut anu nyumpingan urang. Nyamperkeun urang. Hartosna bade nyumput di mana wae. Bade mekel atanapi naonnya nyiapkeun keamanan sakumaha ketatna di mana wae nu ngaranna maut bakal nyamperkeun ka diri urang. Moal tiasa nyumput nya, moal tiasa lumpat. Nu namina al mautu bakal nyamperkeun. Hatta idza jaa ahadahumul maut. Sehingga ketika kematian itu datang kepada mereka. Tah nembe we. Teu percaya cenah. Aya malaikat maut. Teu percaya bakal nyeri sakaratul maut teh. Teu percaya bakal keung di alam kubur teh. Bakal aya siksa. Nalika eta namina maut teh nyumpingan orang geuningan ya Allah nya. Ya Allah nya leres ieu teh. Geuningan nyeri sakaratul maut teh. Geuningan orang teh bakal ditanya di alam kubur teh gitu. Nu mawi seueur anu hoyong janten zombie. Maksudna orang yang mati ingin bangkit lagi. Ya. Ingin hidup lagi. Kade ulah deui gambarkeun janten jurig. Orang-orang kafir, orang-orang munafik karena menemukan kenyataan bahwa yang namanya kehidupan yang gaib itu ada, balasan dari Allah itu ada. Geuningan kaduhung. Makanya ketika kematian itu sudah datang, orang-orang kafir, orang-orang munafik mengatakan mengatakan Rabbirji'uni. Ya Allah, ya Rabbku, kembalikanlah aku. Kembalikan untuk apa? Untuk hidup. Supaya bisa hidup lagi. Urang mah kadang kawis nya kitu bakal ngomong gitu. Pan urang mah teu acan ngalaman. Nya saha nu terang urang kalebet jalmi-jalmi anu kaduhung, anu hanjakal sapertos jalma-jalma ieu. Aduh geuningan aya nu kaliwat, aya nu kakantun, aya nu teu kalaksanakeun. Aya nu teu katunaykeun, aya nu teu kabayar. Samporet waktos. Sasamporet deui. Malaikat maut tos nampe payeuneun urang. Kaheula moal tiasa kaheula. Kesa kedap. Abdi teh tacan salat moal tiasa. Kesa kedap aya sametan cenah tacan kabayar moal tiasa. Anu seuri mah ya Pak, Ibu. Nah, kumaha atuh? Oleh karena ini harus jadi perhatian. Kira-kira apa sih orang-orang yang menyesal itu? Anu kaluhung, anu hanjakal eta. Hoyong naon? Nah, bet hanjakal. Numawi dina ayat ka-100 ku Allah Subhanahu wa taala netelakeun la'alli a'malu sholihan fi ma taraktu ta eta. Aya anu dikantunkeun nalika kasempatan hirup, nalika ngalaksanakeun amal soleh tapi dikantunkeun. Dihare-harekeun. Teu diperhatoskeun. Engkewe meureun cugan. Kewelah ke deui tah kitu. Atanapi malihan mah kieu
Moal lah naon sih gitu. Nah la'alla nya eta namina ge harapan yang tidak mungkin terjadi, angan-angan saja. Maka dijawab oleh Allah Subhanahu wa taala dalam ayat ini, innaha kalimatun, kalla nggak bisa sekali-kali tidak. Innaha kalimatun huwa qailuha, eta mah ngan saukur omongan hungkul, ukur kahayang hungkul. Upami ayeuna urang Bu Pak dipasihan kesempatan hirup, aya masalah anu taat ku urang teh kapengker teh, misalkan masalah amal soleh nu dikantunkeun hanjakal, aduh hanjakalnya tadi teh bet kieu kaduhung boro teu kieu, kurang robih komitmen dina diri engke mah halamun bade kieu deui moal kieu. Pami urang komitmen waktosna aya, kinten-kinten komitmen eta teh tiasa kalaksana moal waktosna aya, urangna tos siap untuk berubah, untuk memperbaiki, laksana moal perubahan itu terlaksana insya Allah. Apalagi kalau kita komitmen ingin merubah supados teu hanjakal deui, teu kaduhung deui. Tah da ieu mah tah aya waktos deui, tos seep waktosna deui. Nu mawi ku Allah diwaler kitu, kalla innaha huwa qailuha kalimatun huwa qailuha. Eta mangan saukur omongan hungkul. Jiga urang Pak Bu ngawuruk atanapi ngawarah murang kali teh misalkeun da bangor urang teh di setrap, dicarek, dipapatahan omat engke mah lamun kitu deui ku apa ku ambu rek di kieu mohon apa engke mah sakali-kali deui. Kadang kawis lamun urang tos teu percaya, maneh mah kitunya kun ngomong hungkul, caritaan hungkul. Lamun orang karena kawis tos teu percaya, tah panginten kitu Allah ge bukan tidak percaya lagi, dah memang tos moal mungkin gitu, tos teu aya deui waktosna ada perilaku teuing. Walaupun tidak ada yang mustahil bagi Allah untuk misalkan melakukan sesuatu nya naon disebat nama aya nu muat tisuri teh mah rupi-rupi lah. Memang kangge Allah tah aya anu mustahil teh sawae. Tapi lamun misalkeun tos teu dipasihan waktos seep moal tiasa maksud teh moal taya kesempatan hirup deui di Lauhul Mahfuz tos ditangtoskeun batas hirupna mung sekian tahun. Lumawi Allah nyaurkeunna kitu, kalla innaha huwa kalimatun wa qailuha. Itu yang pertama. Yang kedua, bagi orang kafir dan munafik itu tidak akan mereka itu kembali jikapun dihidupkan lagi oleh Allah. Apakah orang-orang kafir dan munafik itu akan terus kembali berubah? Apakah akan bertaubat pada Allah? Nah, saking ku gitunya hese robahna, saking ku naonnya ka Allah teh teu percanten, teu iman, saking ku ngewana kana syariat, nalika eta jalma menta dihireupkeun ku Allah teh saur Allah teh innaha kalimatun huwa qailuha. Eta omongan hungkul ku Allah mau dipercaya. Wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'atsun. Dan di sekitar mereka orang-orang yang meninggal, yang sudah wafat, yang sudah datang kematian, barzakhun aya tembok kandel jangkung luhur ila yaumi yub'atsun, anu tembok eta teh moal runtuh
moal roboh, moal hancur dugikeun ka waktosna dibangkitkeun deui hari kebangkitan nyaeta hari kiamat moal tiasa janten kedahna ustad puntennya anu tiasa menghubungi arwah jami-jami tos pupus duka maca ayat ieu dukan teu kan ku Allah teh tos dijelaskeun wa min waraihim barzakhun aya tembok pemisah atuh nah ieu tiasa ngobrol sareng karuhun urang panggil cenanya saha ieu gitu pan ieu teh aki anu uyut anu padahal ngobrol lu ka ngobrol sareng saha atuh padahal saur Allah aya barzakh teh nyaeta tembok alam barzakh teh hiji alam anu teu tiasa diliwatan ku sadaya makhluk kajabi engke eta alam teh bakal gentos janten naon hari kiamat hari kebangkitan tapami atos kiamat mah eta alam teh tos hancur tos runtuh. Kenapa? Karena semua orang sudah menjadi ruh, bukan menjadi ruh, hanya ruh saja. Lalu kemudian ruh yang Allah ambil dikembalikan lagi kepada jasad yang dibentuk dari tulang non itu Pak, tulang tetepokan gitu, tulang ekor. Nah, tulang ekor dan memang itu dinyatakan ada penelitian bahwa bagi jenazah yang sudah meninggal ratusan tahun bahkan ya, yang paling kuat dari dari bagian tubuhnya adalah tulang ekornya yang tertinggal. Aya kene nu sanes mah tos alancur, tos ngahiji sareng taneuh. Tapi tulang ekor mah kiat lami. Nah, wallahu a'lam kumaha carana Allah ngauihkeun deui jasad urang gitu. Salah sawiosna tina tulang ekor eta cenah. Kada diparios deui ta eta teh. Nah, keterangan-keteranganna. Nah, ikhwati ma rahimakumullah, nalika ke urang parantos pupus ku Allah dibentuk di jasadna diuihkeun di ruhna. Ta tos uih di rumah tos ta aya deui penghalang tos padahal kebangkitan ataupun perhitungan kita semua sudah satu alam lagi terus alam deui kapungkur mah teu satacana mah teu ayeuna mah teu nah tak acan waktosna margi aya keneh anu jumeneng anu tos pupus. Nah ikhwatu rahimakumullah dina ayat ieu Allah Subhanahu wa taala ngajelaskeun aya hiji jalma anu hanjakal merasa menyesal yang penyesalannya itu tidak berarti apa-apa, sia-sia. Penyesalan yang besar yang tidak bisa diperbaiki. Naon atuh kintena? Hubunganana di ayat sareng tema anu baris kurang pedah. Apakah ada hubungannya? Sangat berhubungan. Kenapa? Ini berkaitan dengan bagaimana kita memanfaatkan waktu. Mumpung aya waktos, sok sanaos menyiapkan Ramadan. Rasulullah kali para sahabat mah waktosna sanes 12 dinten deui. Kasasi Ramadan teh bahkan berminggu-minggu sebelumnya atau berbulan-bulan sebelumnya. Mempersiapkan diri agar ketika Ramadan datang, nah Ramadan disambut dengan semangat dan ketahanan, baik itu ketahanan iman, ketahanan fisik, jasadi, agar kemudian melaksanakan amal ibadah itu semakin kuat, semakin hebat.
Nah, ikhwati iman rahimakumullah, mumpung ada waktu ya, walaupun 12 hari lagi, tapi 12 hari ini bisa kita manfaatkan. Nah, lalu bagaimana cara Rasulullah SAW ya di dalam berRamadan? Jangan kita fokus pas Ramadan hungkul sehingga kita lupa sebelum Ramadan bagaimana, setelah Ramadan bagaimana. Janten tema anu didugikeun teh, dititipkeun teh ngabahas panjang kemudian proses dan pasca, panjang eta teh kumaha Rasulullah SAW mempersiapkan diri menghadapi bulan Ramadan. Seueur dalil-dalil keterangan anu sahih bagaimana Rasulullah SAW mempersiapkan diri riyadhah di dalam menyambut bulan Ramadan. Tapi seueur oge anu dhaifna hadis teh kedah diparios urang kedah taliti. Nah, ikhwatu iman rahimakumullah, proses dalam menyambut bulan Ramadan seueur disebat namina teh tarhib Ramadan. Tarhib teh tina rahiba yarhabu, marhaban. Sok aya aja istilah marhaban ya Ramadan. Naon hartosna? Selamat datang. Nyebat kitu iraha sebelum Ramadan kedah namanya. Bukan pada tanggal 1 Ramadan. Bukan ketika Ramadan itu sudah datang. Tapi sebelumnya. Kenapa kalau kita perhatikan orang-orang Arab itu kalau mau ada tamu penting, tamu terhormat, semua dipersiapkan. Bahkan sebelumnya tangtos aya nyiapkeun mah satacan kadongkapan tamu, kasumpingan tamu, disiapkeun tamu. Pamibadaya tamu teh bumi diberesan, dibersihan, gitunya. Supados lega meser heula lahan. Supados raoseun sareungit wah sagarupi. Nah, badaya tamu anu bade sumping. Gitu. Proses mempersiapkan dalam penyambutan itu adalah proses tarhib. Nalika tamu dongkap sumping marhaban gitu. Nah, ikhwati rahimakumullah, kalau kita mau menyambut Ramadan berarti sebelum Ramadan harus mempersiapkan diri. Sanes ukur beberes bumi. Sanes ukur ngarariung sareng dulur-dulur kulawargi. Sok aya istilah munggahan cenah. Adi munggahan teh biasana naon wae Bapak Ibu? Barang tuang, papajar. Papajar teh jangariung gitunya, botram. Padahal yang penting dilakukan itu dalam munggahan itu bukan hanya botramnya saja. Balihana kita teu patos-patos teuing penting. Nu penting mah saat acan Ramadan urang silih leahkeun. Ngaleahkeun mana? Silih hampura. Naha bade fokus ibadah. Lajeng naon? Siapkeun ti ayeuna. Eta nu pentingna mah latihan riyadhah ngalaksanakeun ibadah ulah nu wajibna oge, nu sunah wae oge dilaksanakeun komo nu wajib. Nu sunah wae oge dilaksanakeun komo anu wajib. Nah, lajeng kitu kumaha nyiapkeun ketahanan tubuh. Rasulullah SAW nyontoan atanapi biwarang enggal anu gaduh sametan geura balayar sanes artos hungkul sametan saum anu tahun kamari tacan lunas ngodoan sok garengsekeun ti ayeuna atuh teu pamitos rengse. Rasulullah SAW membiasakan diri semakin sering
melaksanakan saum sunnah. Kalabat riyadhah. Nah, saking seriusnya Nabi Muhammad SAW mempersiapkan datangnya bulan Ramadan, diceritakan oleh Ibnu Abbas di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari dalam kitab Saum bab Siyami Yaumi Asyura juz ke-3 halaman 44 nomor 2006. Dina hadis ieu Ibnu Abbas nguningakeun ma ra'aitun nabiyya sallallahu alaihi wasallam, aku tidak melihat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yataharra itu bisa kita artikan bersemangat. Asal artinya menginvestigasi, menyelidiki. Yataharra itu. Nah, karena menyelidiki berarti Rasul penjelasan dina Fathul Bari dijelaskan Ibnu Hajar Al-Asqalani dina kitab Fathul Bari ngajelaskeun li anna maknan yataharra ay yaksidu saumahu li tahsili thawabihi warraghbati fi. Makna dari yataharra itu adalah menyelidiki. Yataharra itu adalah yaksidu saumahu, berniat saum, bermaksud saum, litahsili sawabihi, untuk memperoleh pahala, warraghbati fihi, dan keinginannya. Maksud keinginan di sini adalah ingin beramal ataupun beribadah di saum itu, dengan saumnya dan juga dengan ibadah-ibadah lainnya. Maksud menyelidiki teh kumaha? Ibaratna mah kira kaping sabaraha nya saum tasur asyura teh. Ieu nuju ta acan nungsur parentah ti Nabi saum kaping 8 Muharram. Balikan kaping 8 nama tacan kantos kalaksanakeun ku Nabi kabujeng pupus nanging janten sunnah bagi sawar Nabi, insyaallah tahun depan kita akan saum dari tanggal 9-nya begitu. Nah, maksud ya taharo di dia dipilari irahanya lagragna sasih Ramadan teh tacan tamat kayak hadisna nya irahanya saum diselidiki sapertos orang bade ngalaksanakeun hiji kegiatan nu diantos-antos tos ditangtoskeun tanggalna, tapi urang teh hayang geura-geura dugi karena eta waktos kayak tanggal sabarahannya cenah piknik ke Pangandaran teh teu di parios oh nya cenah minggon payun irahanya tak kitu kirang langkung. Nah, mengapa Nabi Muhammad SAW disebut kan oleh Ibnu Abbas itu yataharra syama yaumin, saum yang pada satu hari, yang hari itu fadallahu ala ghairihi, yang diutamakan dibandingkan saum yang lain, diancokkeun bahasa orang, diancokkeun, diagendakeun, dijadwalkeun, diantos-antos irahanya illa hadzal yauma, kecuali hari ini. Rasulullah SAW tidak pernah menyelidiki kecuali hari ini untuk saum. Artinya mencari fadilah, keutamaan. Hari apa? Yauma Asyura, hari Asyura, tanggal 10 Muharram. Wa hadza syahra, dan bulan ini, saum di bulan ini maksudnya yakni syahrul Ramadan, itu saum di bulan Ramadan. Artinya dua saum 10 Muharram dulu ya, dan juga saum di bulan Ramadan adalah saum yang dinanti-nanti oleh Rasulullah. Irahannya waktosna oh akhirnya teh sasih Sya'ban so. Akhirnya di Ramadan teh persiapan lah gitu. Malihan mah teu kene
nembe Muharram irahanya cenah. Ramadan teh ke tahun payun gitu. Tahun ayeuna. Sasi naon tah gitu. Kenapa? Karena Rasulullah SAW ingin mengambil atau mendapatkan pahala melalui saum Ramadan dan saum Asyura. Nah, Ibu Bapak ikhwati rahimakumullah, ini menunjukkan bahwa saum di bulan Ramadan memiliki keutamaan yang begitu besar dan agung. Sampai-sampai Rasul ya taharro menyelidiki kapan tiba bulan Ramadan. Artinya tong ditaros ai kitu saatos menyelidiki naon wae Rasul teh. Tentu mempersiapkan seluruh persiapan diri, persiapan keimanannya, dan juga persiapan pembiasaan harian. Gitu. Ayo Ramadan memang naon wae gitu Pak Bu. Kedah dibiasakeun ti awalna sagala. Urang mah bobo we nya. Hantu eta mah ustad we cin. Urang mah da tibra we da tunduhnya nu nahan lapar kadang kawis. Nah, artinya kalau ada yang dipersiapkan sebelumnya ketika Ramadan datang tidak hanya menahan lapar dan haus saja. Kenapa nanti kita akan temukan fadilah-fadilah keutamaan-keutamaan ibadah di bulan Ramadan. Seperti hadis yang panjang disampaikan oleh Thalhah bin Ubaidillah. Ya Bu, diriwayatkan ku Ibnu Majah dina kitab Takbirur Ru'ya, bab Takbirur Ru'ya juz kalima halaman 422, nomor hadis 3825. Dina hadis ieu abdi dongengkeun nya sapados pondok engke ibu bapak tiasa maca deui di bumi. Janten dongeng teh kieu. Sanes dongeng atuh. Kisah teh kieu. Thalhah bin Ubaidillah ngadongengkeun aya dua jalmi anu dongkap anu sumping ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lajeng eta duaan teh lebat Islam duanana. Satos lebat Islam si A sareng si B, kita sebut saja ya A dan B. A dan B ini masuk Islam, lalu si A meninggal lebih dulu. Kenapa? Karena ikut dalam berperang bersama para sahabat dan juga dengan Nabi Muhammad SAW. Paling semangat lamun perang teh, lamun jihad teh. Dalam artian jihadnya kital. Itunya peperangan teh, semua peperangan diikuti sampai-sampai dirinya gugur menjadi syuhada. Syahid. Pupus tah. ICB mah kadang ngiring kadang teu gitu. Sesering nama ngiring perang. Tapi si B mah ngantunkeun tahun payun. Bentena sabaraha tahun? 1 tahun. Ya. Dan meninggalnya pun bukan dalam peperangan. Jadi dia tidak dalam status syahid dalam medan perang, bukan. Kan stigma atau persepsi, karena memang janji Allah begitu. Orang yang meninggal dalam perang, dalam berjihad di jalan Allah, gugur menjadi syuhada atau surga Firdaus, eta mah leres teu? Tangtos eta mah surga Firdaus. Apalah tentu bagi yang meninggal dalam perang, yang perang itu harus karena Allah Subhanahu wa taala. Yang berjihad itu harus karena Allah Subhanahu wa taala. Sebab ada satu hadis bila riwayat saha, 3 kelompok yang paling pertama Allah masukkan ke dalam Al-Quran itu adalah pertama seorang pembaca Al-Quran, yang kedua orang yang dermawan suka infak, ya, dan ketiga seorang pemberani sehingga dia menjadi syuhada. Tiluanana pangpayuna ku Allah dialungkeun ka neraka sataacan aya jalmi atanapi aya makhluk jin oge misalnya dialungkeun ka neraka. Tah tilu golongan ieu. Janten yang pertama kali masuk neraka itu
bukan orang yang musyrik, bukan seorang pezina, pemabuk, ya, koruptor, bukan. Tapi 3 kelompok tadi. Terang dongengna kunaon tiasa pangpayuna lebat neraka. Nalika ditaros ai anjeun teh kunaon bisa maot. Abdi teh ya Allah, satacan abdi maot, abdi teh osok maca Quran siang wengi. Ai saur Allah teh wadul kadzabta. Saur malaikat teh sami nya kadzabta. Anjeun maca Quran, ngapalkeun Quran sabab anjeun hayang disebut qari, ahli Quran. Wah cenah sae bacaanana kitu. Enten maca Quran teh niatnya bukan lillahi ta'ala, tapi hoyong disebat wah sia hebat maos Qur'ana meuni sae, meuni raoseun, hafalana meuni seueur, tah sabab hayang disebut kitu. Sehingga orang-orang menyebut begitu. Yang kedua, nah anjeun kedua ya Allah aku berinfak, ya, bersedekah dari apa yang kau rezekikan untuk menyambung silaturahmi. Kata Allah kadzabta, sama bohong dan anjeun teh sodako pedah we hayang disebut berehan, dermawan. Si A mahnya meni. Nah gitulah, karena ini disebut kan pamberehan di dia teh saha. Nah yang ketiga terakhir, ada orang yang berjihad di jalan Allah sampai meninggal, ya, karena tujuannya ingin disebut sebagai pemberani dan sebagai mujahid. Kan gagah mujahid teh, mujahid teh kuring, wah nya hebat mujahid. Tah kusabab kitu tiluanana ieu dialungkeun pangpayuna ku Allah ka neraka. Sanes amalanna tapi maksudna niatna sanes kangge ridho Allah Subhanahu wa taala. Weh deui kana ieu. Nah, carita dongeng punten kisah 2 sahabat ini, si A lebih dulu meninggal, si B tahun depan meninggalnya. Tolha bin Ubaidillah ngimpen. Ternyata yang lebih dulu masuk surga itu si B, bukan si A. Tolha teh hemeng. Nah, cenah tiasa si B heula lebat surga, padahal si A mantunkeun oge di medan perang menjadi syuhada. Diobrolkeun ke para sahabat sehingga para sahabat itu bahasana di dieu fa'ajibu lidzalika. Para sahabat yang lain ketika mendengar cerita dari Tolha, karena Tolha itu melihat dari mimpinya. Tolha teh ngimpen tapi si B pangpayuna lebat surga. Aneh cenah kan lima paneuri ngantunkeun oge. Kan ieu si B ngantunkeun oge sanes dalam medan perang. Aneh para sahabat oge. Hingga akhirnya mengundang komentar dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saur Nabi teh min ayyi dzalika ta'jabun. Ari aranjeun kunaon bet ara teh ninggal si B pangpayuna lebet surga tibatan si A. Ya cenah Rasul, hadza kana asyadar rajulaini ijtihadan tumastusyida wa dakhala khadal akhirul jannata qablahu. Ya cenah ieu teh kan anu maot nu ti payun teh syahid. Tapi naha lebat surga teh sataacan anu si B punten. Lepat si B teh lebat surga sataacan si A anu syahid. Nah pangpayuna Rasul ngawalar alaisa qad makatha hada ba'dahu sanatan, bukankah si B ini lebih lama hidup 1 tahun gitu. Muhun cenah para sahabat teh bala. Rasul naros deui wa adraka ramadhana fasoma. Dan si B ini bertemu dengan bulan Ramadan lalu saum. Wasolat dan juga sholat, menegakkan sholat di bulan Ramadan itu. Kadza wa kadza kitu kieu maksana teh
salat, maca Quran, nya sedekah, saum sagala rupi dilaksanakeun, angot dilaksanakeun dina sasi Ramadan, dina sasi saum. Min sajadatin fi sana, lalu kemudian dia berdoa ini itu dalam sujudnya. Para sahabat menjawab, "Ala, mohon Rasulullah." Maka Rasul pun menjelaskan, "Fama bainahuma ab'adu mimma bainas sama'i wal ardi." Ari kitu mah pantes we bedana oge jauh taneuh ka langit. Tah, ini menunjukkan bahwa kesempatan bertemu dengan bulan Ramadan adalah kesempatan besar. Sehingga Rasul menyebutkan fama bainahuma ab'adu mimma bainas sama'i wal ardi. Walaupun jika disandingkan dengan orang yang meninggal atau mati syahid. Tapi lamun orang aya kasempatan tepang sareng sasi Ramadan eta nu langkung utari. Dugikeun ka dina impenan Thalhah bin Ubaidillah mah anu tepang sareng sasi Ramadan teh pangpayuna lebet sawarga. Cok, ada orang bade kumaha? 12 dinten deui teh Pak, Bu. Urang ngadoa mudah-mudahan dugi karena sasi Ramadan. Kenapa? Karena dengan sholat, dengan saum, dengan berdoa dan bersujud pada Allah bisa membedakan derajat seseorang dengan yang lain, sampai Rasul mengkategorikan seperti tanah dengan langit. Bayangkeun tebih nanya, langit teh Ibu kantos mendak tungtung langit di mana? Pak, henteu nya. Tungtung langit teh duikeun ka mana? Kajabi dongeng cek ibing nya. Tah ieu cenah tungtung langit teh. Naon? Tiang listrik. Nah, Ibu Bapak ikhwatu iman rahimakumullah, maka ini menunjukkan bahwa kita harus lebih bergembira, bersemangat, karena itu juga yang dilakukan oleh Rasulullah. Tak kata nembe perakna berramadan ala Rasul satu acan Ramadan dugi. Rasulullah tos dugikeun ka kitu. Menyelidiki, mempersiapkan ya. Riyadhah, melatih dengan saum anu tacan rengse sama tanah ditunaikan, dilunaskan, dan kemudian memperbanyak ibadah-ibadah ya, jangankan yang wajib, yang sunnah pun dilaksanakan bahkan sebelum datangnya bulan Ramadan. Lalu apa fadilahnya sampai-sampai Rasulullah dan para sahabat begitu ingin ketemu dengan bulan Ramadan? Dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam At-Tirmidzi, Rasulullah SAW ya menyampaikan satu hadis bersabda, "Idza kana awwalu lailatin fi syahri Ramadan," apabila datang malam pertama saja langsung begini begitu. Malam pertama tos saum tacan. Tacan longina kan orang tos taraweh. Tah malam pertama saja jika Ramadan datang sufidatis syayatin, eta setan-setan teh dicangcang. Gitu. Wa maradatul jinni, jin-jin dikekang. Jin mana? Jin yang mana yang dikekang? Da jin sareng urang teh sami. Upami urang syariat aya syariat saum, jinnya sami saum di bulan Ramadan teh. Ulah disangki jin mah teu saum. Jin dan manusia itu memiliki tugas yang sama, beribadah, kan gitu nya. Wa ma khalaqtul jinna illa liya'budun. Ibadah teh jalmi hungkul sanes, jin oge sami ibadah. Janten pami jin ibadah, aya jin anu teu ibadah, aya. Pami jalmi ibadah, aya jalmi teu ibadah, sami teu. Upami jalmi anu kagoda ku setan, aya jin nu kagoda ku setan,
jin, setan. Gitu. Nah, kan ke anu ngagodana ka jalmi, waswasna teh itu si setan teh. Dina Anas gitu. Yuwaswisu fi sudurin nas. Aya oge minal jinnati wan nas kan itu. Dinten anu deui waswas-wasan ku setan teh aya jin, aya manusia. Artinya jin dan manusia sama-sama ada yang taat kepada Allah, ada juga yang tergoda oleh setan. Maka makna marodatul jin di sini jin yang mana? Jin dan jun. Jin yang menjadi antek setan, seperti halnya ada juga manusia yang menjadi antek setan. Wa ghuliqat abwabun nar, dan ditutup pintu-pintu neraka. Falam yuftah minha babun, dan tidak ada satupun pintu yang terbuka dari pintu-pintu neraka itu. Wa futihat abwabul jannah, dan dibuka pintu-pintu surga. Falam yughlaq minha babun, dan tidak ada satupun ya yang terkunci, tertutup rapat. Sadayana muka pantos sawarga teh. Nah, maksana naon? Atuh geuningan sok ayanya, geuningan setan dicangcang teh anggar we nu teu puasa mah pabalatak. Anggar we cenah di warteg teh. Naon si sampean teh katingali gitu. Nu mabok dina sasi Ramadan aya? Aya. Nu teu salat dina sasi Ramadan aya? Aya. Ongko kumaha setan teh dicang-cang. Atuh kumaha ieu teh nah Rasul nu bohong, nggak cina Rasul teh bohong ini nggak ya itu sholat. Nah, coba perhatikan kalimat berikutnya. Wa yunadi munadin, dan seorang penyeru akan menyeru. Dina Tuhfatul Ahwazi syarah Sunan At-Tirmidzi dijelaskeun wa yunadi munadin di dieu teh nyaeta malaikat. Malaikat menyeru, tong dianggap, tong dibayangkan bapak-bapak, ibu-ibu tah teu kitu nya. Teu jiga usah deui tadi sok kaparayeun tah teu kitu, tong dibayangkeun kitu. Bagaimana menyerunya? Ya baghil khair, aqbil. Wahai para pencari kebaikan, sok ka dieu nyaketan. Wa ya baghil syarri aksir, dan para pencari kejahatan berhenti, stop. Walillahi utaqa'u minan nar, karena Allah karena ada orang-orang yang Allah bebaskan dari api neraka. Dzalika kullu lailatin, begitulah setiap malam sampai akhir. Kan ini malam pertama, setiap malam itu terus di sesi Ramadan. Nah, kalau begitu apa makna ditutupnya setan, dibelenggunya setan, ditutup pintu surga, ditutup pintu neraka, dibuka pantos surga? Ini menunjukkan bahwa keutamaan bulan Ramadan mendorong setiap orang-orang beriman untuk berlomba-lomba beramal soleh. Kasaha kajalmi nu iman, anu teu iman mah moal. Matak anggar we setan mah tetap ngagoda gitu. Jalma anu teu iman mah bakal kagoda. Sok aya anggar kene nu ngarambai sampean di warteg ngajan ditutup gitu. Sok aya nu teu sarolat, sok aya nu teu saraung, ngahaja padahal taya udur. Nah, mengapa? Karena setan itu tetap akan menggoda kepada orang-orang yang tidak memiliki keimanan. Bagi orang yang beriman mah terpanggil untuk fastabiqul khairat, berlomba-lomba dalam kebaikan. Bade ngalaksanakeun salat, salatna aya mah tambihan salat sunat. Salat duhur qoblana hungkul aya mah sareng duhurna. Salat sunat rawatib duhur misalkan 2 rakaat, bade 4 rakaat, tiasa teu? Tiasa dae syariatna. Terus bade maca Quran salat ayeuna mah bade
biasa ya tak eta pas bagi orang yang beriman terdorong untuk terus melakukan amal soleh sehingga fokusnya tidak terdistraksi, ya, tidak terganggu untuk melakukan kemaksiatan. Nah, perhatikan karena Rasulullah SAW membelenggu setan, menutup pintu neraka, ya, dan juga terbukanya pintu surga adalah ini nih. Kita ikuti perintah Nabi. Hadis yang disampaikan oleh Abu Hurairah, riwayat Imam Bukhari, kitab Saum, bab Fadlis Saum, juz 3, nomor hadis 1894. Kata Nabi, asyamu junnatun. Saum itu adalah perisai. Junnah, tempat bersembunyi. Gitu. Bersembunyi dari apa? Dari mana? Bersembunyi dari gangguan setan yang menggoda kita melakukan maksiat. Junnah itu sami sareng jin, jannah. Kami jin makhluk yang tidak terlihat. Jannah kebun yang belum terlihat, tacan katinggal ke orang. Kalau janin makhluk atau bayi yang ada tapi tidak terlihat karena di dalam perut ibunya. Kalau junnah perisai, tempat berlindung, tempat nyumput gitu. Itu kalimatna satu irisan, sami jin, jannah, junnah, janin. Nah, bagaimana saum bisa dijadikan perisai bagi kita, tempat bersembunyi? Caranya seperti apa? Satu, fala yarfuth, jangan berbuat rofas. Rofas teh naon? Cariosana teu dijagi. Nyarios teh nyarioskeun anu teu dirido, teu dipikarido ku Allah. Cariosana kasar, cariosana naon? Garihal. Teras naon pami cawokah tak eta ropas. Upami hoyong saum janten junnah ulah nyareos kasar nuju saum teh, ulah garihal, ulah cawokah, dan juga al jahlu wala tajhal, dan jangan melakukan perbuatan-perbuatan bodoh atau konyol. Tetiasa nahan amarah, ambek-ambekan. Tajam kumadi cariosanana nganjenyeri batur kan prakun saum kitu. Nah, saum yang dicontohkan oleh Nabi agar menjadi perisai tidak berlaku ropas dan tidak berlaku bodoh. Wa ini murun qatalahu aw syatamahu falyaqul inni shaimun. Lamun aya maseaan, aya anu mencaci maki, moyokan, sebateun terus abi nuju saum. Ini shaimun teh tidak hanya memberikan kesadaran bagi kita supaya tidak membalas, tapi juga memperingatkan orang lain anu maseaan orang, anu moyoka orang supaya berhenti untuk tidak maseaan gitunya, untuk tidak mencaci tekeng kita habis saum. Tapi janten harus menjadi peringatan pada diri, ulah dibales gitu. Dan eta makna ini shaimun marrataini bakal disebut ini shaimun, ini shaimun. Walladzi nafsi biadihi. Nah, ini. Dan demi zat yang aku ada dalam genggamannya. La khulufu famis shaimi atyabu indallahi ta'ala mirrihil miski. Jadi aroma mulut orang yang saum itu kata Nabi adalah lebih wangi ya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Bahkan katanya dalam riwayat yang lain lebih wangi daripada kasturi. Sok gerak percanten tahu? Aku seungin.
para ulama ada yang membahas atau memaknainya secara hakiki, tapi walau alam emang luka aja, tapi tidak salami abdi saum bau bau teh sahur. Ulama yang lain menjelaskan baunya itu di dunia, tapi di akhirat orang-orang yang saum yang masuk ke surga apa? Surga apa? Ar-Rayyan. Saya tak janten nami barangkali nami surga Ar-Rayyan. Ar-Rayyan itu nanti akan memanggil mana orang-orang yang saum kadarieu lebet ka surga Ar-Rayyan. Nanti di akhirat orang-orang yang saum terlihat dari aroma mulutnya. Seungit. Nah, yatruku ta'amahu wa syarabahu wa syahwatahu min ajli. Mengapa bisa wangi di hadapan Allah? Karena orang yang saum meninggalkan makanan, meninggalkan minuman, dan meninggalkan syahwat li ajli, karena aku, karena Allah. Makanya dijelaskan asyamu li, saum itu yang dilakukan karena aku, ya. Wa ana ajzi bihi, aku yang akan membalasnya. Dalam riwayat yang lain, semua ibadah yang kita lakukan untuk diri kita sendiri. Sholat, sedekah, bahkan sampai ke naik haji sekalipun dan amal soleh lainnya, itu untuk diri kita sendiri. Tentu ada balasan dari Allah Subhanahu wa taala. Tapi ari saum mah sanes kanggo urang. Da urang mah kahoyong mah saum teu. Henteu. Ya, kalapar-lapar, kehaus-haus, tapi saum dilakukan karena Allah atau untuk Allah. Makanya bahasanya asyamuli, saum itu dilakukan untuk aku, kanggo Allah. Da kanggo jalmi mah tak aya jalmi nu hoyong nahan lapar, tak gitu. Maka aku yang akan langsung memberikan ganjaran, mengutamakan pada orang-orang yang melaksanakan saum. Nah, wal hasanatu bi asyri amsalihha, dan satu kebaikan yang dilakukan pada bulan Ramadan bi asyri amsalihha akan dibalas dengan 10 kebaikan semisalnya, 10 kali lipat. Nah, jadi ibu-ibu apa atau imam, kita tahu begitu seriusnya Rasulullah SAW menyambut Ramadan, seriusnya Rasulullah SAW melaksanakan ibadah di bulan Ramadan. Ternyata ada fadilah, keutamaan dari berlipat gandanya pahala dari Allah Subhanahu wa taala, dan juga bagaimana di bulan Ramadan itu tongboro jalmi-jalmi anu iman, anu teu iman wae ge kadang kali sok aya isina lamun erek maksiat di sasi Ramadan. Anu teu ditiung ge ditarariung bulan Ramadan mah Pak Bu. Komo nu biasa ditiung nya Bu. Nu teu ditiung ge ditarariung. Anu sok ka gereja oge janten Islami. Komo pada mayunan. Nah, ikhwatu iman rahimakumullah, sampai akhir ada keutamaannya. Maka Nabi Muhammad tidak pernah berhenti di dalam menjaga konsistensi atau istiqomah, semangatnya tetap dijaga sampai akhir, seperti yang diungkapkan dalam hadis yang disampaikan oleh Aisyah. Kata Aisyah, Nabi Muhammad SAW idza dakhala al-ashru, jika datang 10 hari terakhir di bulan Ramadan, syadda mi'zarahu, mengencangkan ikatan sarungnya. Maksudna kumaha? Jika bapak-bapak anu bade kerja bakti, pemuda anu bade kerja bakti, upami aya rancingan anu ngambai pasti di singsatkeun, ditikelkeun. Pak acuk misalkan ditikelkeun, hayu atanapi kieu anu saking semangat
nya anu semangat serang ambak teh beda ipis kadang kawis nu ambak papi bapak-bapak nganggo sarung mun ambak teh kan disincatkeun si sarung ku aing kan gitu tah nah bade neungeul bade maledog gitu bade najong ada semangatnya enggak ada sinten marah dan semangat itu tipis. Nah maksud syadda mizarah itu adalah Rasul bersemangat hayu dipagehan ya, ikatan sarungnya. Kenapa? Menunjukkan semangat untuk melakukan sesuatu. Wa ahya lailahu dan menghidupkan malamnya. Dihidupkan dengan apa? Ibadah dengan sunnah-sunnah Nabi. Maca Quran, tangtos taraweh maksudnya. Taraweh teh entong diplesetkeun kieu Bu, taraweh gitu. Kali itu nate taraweh. Dugikeun ka dari malam ke malam eta teh sab teh terus we maju mengalami kemajuan. Nya terus we maju gitu. Nah, langkung lowong gitu pada kalebaran teh. Alhamdulillah cenah taraweh teh mengalami kemajuan. Nah, sabna maju dan wa aiqadha ahlahu dibangunkan keluarganya. Bapak ka ibu, Bu, ayo gugah urang maca Quran. Urang tadarus. Ibu kamu rangkali teh ayo terus tarawih tacan atos kan urang maca Quran. Apa saja yang kemudian bisa mendorong kita untuk bersemangat melakukan amal soleh. Nah, ikhwati rahimakumullah, itulah yang dilakukan oleh Rasulullah SAW di dalam menyambut bulan Ramadan, di bulan Ramadannya, bahkan nanti setelah Ramadan. Pertanyaannya adalah ketika kita bersemangat bulan Ramadan, datangnya bulan Ramadan, orang itu semangat hoyong naon. Kadang kawis hoyong enggal-enggal lebaran. Kumaha cenah ieu teh. Nah, hati-hati. Rasulullah SAW dan para sahabat tidak begitu bergembira ketika hampir habisnya bulan Ramadan. Bahkan ketika menjelang Idul Fitri sedih, nangis. Memang betul ketika Idul Fitri harus bergembira karena hari raya. Tapi sebelum Idul Fitri itu datang, Rasulullah SAW dengan para sahabat itu sedih, menangis. Gitu. Urang mah atau bina, oh alhamdulillah cenah tereh tamat Ramadan teh gitu. Harusnya sedih. Kenapa? Karena belum tentu kita bertemu dengan bulan Ramadan tahun depan. Yang kedua, kita kehilangan kesempatan untuk melakukan amal soleh yang begitu luar biasa di hari-hari kemarinnya. Makanya kenapa kajian ini dibuka dengan surat Al-Mu'minun ayat 99 sampai 100 supaya kita nanti di akhir Ramadan bukan menjadi orang yang menyesal. Aduh, kaduhung cenah hanjakal kamari tetamat maca Quran. Aduh, kamari aya ropas, aya al-jahl anu dilakukeun. Tah jangan sampai penyesalan-penyesalan itu kita rasakan, mending kalau bisa kita perbaiki di tahun depan. Kalau tidak bagaimana? Ya. Nah, mudah-mudahan kita bisa mempersiapkan diri, mempersiapkan keluarga untuk betul-betul menghadirkan Ramadan ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ikhwatimah rahimakumullah, selamat menikmati hidangan Ramadan. Mudah-mudahan kita dipertemukan dengan bulan Ramadan, dan tentu kita akan memanfaatkan waktu di bulan Ramadan sebaik mungkin, seperti kesadaran atau pemahaman yang hari ini muncul ketika kita mengkaji keterangan-keterangan tentang bagaimana Rasulullah SAW berRamadan. Itu saja yang dapat disampaikan. Ada hapunten bila aya kecap atanapi bahasa anu temerenah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ngahapunten tiasa dina waktos nu sanes tiasa tepang deui. Allah Subhanahu wa taala maparin istiqomah kangge urang kakiatan pikeun teras sabar dina taat sareng sabar ngantunkeun maksiat.
Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ngatur genuhun jazakumullahu khairan katsiran ka Ustaz Ibrahim Nasrul Haq Al-Fahmi nu parantos maparin rupa-rupa hadis dari Rasulullah SAW mengenaan kangge persiapan bulan Ramadan. Anu menarik tadi di hadis akhir Rasul upami 10 hari terakhir di bulan Ramadan teh anjeunna mengencangkan ikatan sarungnya. Jadi seorang ikatan sarung teh lamun logor merenya punya. Lamun logor di paluhan. Ieu teh kangge akhir ke. Biasana di akhir sok rada bolai teh ya cek sarung. Jadi lamun bulan Ramadan di awal sok rada pinuh masjid teh. Sapoe, 2 poe, 3 poe. Tengah-tengah rada kosong. Engke rada lupa. Nah, ternyata Rasul mah langkung kiat di akhir bulan Ramadan. Atau paling utama tadi aya bahasan menarik. Nalika mayunan bulan Ramadan aya jalmi anu ngagerwan ya baghiyal khair, wahai para pencari kebaikan. Maka ya tos salami bulan Ramadan teh nu ku urang kedah disiar teh nyaeta rupa-rupa kahadean. Hadirin kata iman rahimakumullah. Aya sabaraha pengumuman kangge kegiatan. Aya 3 pengumuman ibunya nu kahiji agenda terdekat kahiji insyaallah baris dilaksanakeun Cisomang mengaji wengi ayeuna waktuna ba'da isya di Cisomang. Insyaallah ngaosna Ustaz Wawan Sofwan Solehuddin di Gumruh. Insyaallah ba'da isya eta mah di Cisomang. Oke, kangge akhir bulan Maret insyaallah aya 2 agenda utama kahiji Sabtu kaping 26 Maret di Cinaya aya pangaosan Ustaz Tatan Ahmad Santana. Sabtu peten urang ngabring di Desa Dayana. Nu kadua dinten Ahadna enjingna kaping 27 Maret ngaos tablik am di Pusdapi ku Ustaz Aceng Zakaria, Ketua Umum PP Persis. Maka kangge urang mangga kaping 26 Sabtu urang ka Cinaya, kaping 27 Maretna urang ka Ustaz Aceng. Atau pengumuman kaduana nyaeta kangge agenda Ramadan insyaallah Bu salami bulan Ramadan Maha Dimtak ngalaksanakeun kegiatan tiap Ahad. Kahiji insyaallah ku urang kaleresan upami ngudag Ahad kahiji teh pas pisan Ramadan kahiji nu mawe urang dikawitan di Ahad kaduana. 10 April, 17 April sareng 24 April. Setiap Ahad. 10 April insyaallah diisi ku Profesor Latiful Hayat. Kaping 17 April na insyaallah ku Profesor Maman Abdurrahman. Ngajak kusim kuring diulem 2 profesor kacadas. Kangge silaturahmi sareng urang sadayana. Engke 24 April di akhir bari urang tereh Idul Fitri benernya. Insyaallah diisi ku Ustaz Tatan Ahmad Santana, mudah-mudahan urang bari bukber dinten sore punya. Mudah-mudahan urang diagehan waktos kaping 24 April ke di akhir urang laksanakeunna ba'da asar bari bukber gitu. Nuudunan beas, nuudunan minyak kelapa, nuudunan royco mangga. Abi gaduh bawang boas, abdi gaduh kalapang orang mangga. Abdi mung gaduh gedang bios spek rujak tadi nya. Calok kangge agenda Ramadan. Atau nu katiluna kangge laporan pembangunan madrasah. Alhamdulillah sakumaha nu baris dilaksanakeun dina di sasi Februari. Alhamdulillah insyaallah pembangunan madrasah urang bari dikawitan mudah-mudahan teu aya di wagelan Syawal pinten ba'da Ramadan.
kenceleng minangka nama 2 sasi ieu laporan kangge pimpinan jamaah oge ti panitia. Aya 3 anu ngumpulkeun kenceleng ka hiji bapak-bapak, ibu-ibu sareng santri. Nah, santri diniah bet dilibatkeun supados ngurang kalih teh ngagaduhan rasa memiliki. Urang teh udunan 1.000 2.000 kami madrasah urang. Itu madrasah diniah. Kaping 2 Februari bapak-bapak ngumpulkeun sare 1.476.000. Ibu-ibu 1.784.000, santri diniah 383.000. Total di minggu pertama bulan Februari kakempel 3.640.000. Minggu ka-3 Februari bapak-bapak 818.000. Mirangan. Ibu-ibu tengempelkeun minggu kadua lantaran pangaosan libur nya punya. Santri diniah kakempel 330.000. Maka jumlahna 1.248.000. Minggu terakhir di sasi Februari ibu-ibu 1.540.000, santri 354.000. Ini bapak-bapak kacatetkeun total 1.408.000. Kangge minggu kahiji di bulan Maret bapak-bapak 1.018.500, ibu-ibu 787.000, santri 258.000, total 2.070.000. Minggu kedua di sasi Maret bapak-bapak 1.480.000, ibu-ibu libur sareng sekolah libur. Janten lebat bapak-bapak hunkul jumlahnya 1.400.000. Minggu katilu di bulan Maret bapak-bapak 1.058.000, santri 424.000, jumlahnya 1.483.000. Maka upami ditotalkeun pendapatan salami 2 sasi kangge pembangunan madrasah nyata tos kakempel 11.344.500 rupiah. Alhamdulillah tah salami 2 sasi tos 11 juta. Mudah-mudahan ke di sasi Ramadan urang tiasa langkung ningkatkeun kangge ngabangun madrasah ngawujud terutami kangge pendidikan orang sadaya. Hadirin Fatimah rahimakumullah, ngaturkeun nuhun ka Ustaz Ibrahim Fahmi, mudah-mudahan sing sehat, sing tiasa teras aya dina jalur Quran Sunnah. Oke, mudah-mudahan ibu-ibu sing tepang dina bulan Ramadan. Bade ku tepang sareng abdi deui? Ya, doakeun hoyong tepang sareng abdi. Nah, itu yang ngadoa anak ara gampil. Mudah-mudahan ke urang bulan Ramadan urang tepang deui dina kegiatan khusus dina sasi Ramadan. Di kawitanmu Ramadan di tahun 7. Tabu sabaraha, Bu? 7. Insyaallah ke aya kacang hijau. Bade Bu harapan? Mohon. Tabu 7 insyaallah di kawitan tabu 7 ke aya tahsin heula ti Ustaz Bagas Aceng. Ustaz Bagas ke aya tahsin Quran ke dilajengkeun ka pangaosan utama. Maka kangge bulan Ramadan di kawitan insyaallah di tabu 7. Kap, pamil. Hadirin Fatimah terima